Sujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda kamari carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatang aina teh nincak bagian ka-2. Parantos dugi kana lika Inon ribut jeung nu jadi pamajikan. Akibat memang Inon teh pada melandai tu para wargi sadaya. Atuh memang kaayaan memang kitu. Kitu kaayaan umumna rumah tangga urang. Para wargi dina kaayaan memang kaserang ku hiji musibah. Upami kirang-kirangna sabar mah wah tos repot teh para wargi. Namun mudah-mudahan urang dipaparin pituduh ku nu maha kawasa. Dipaparin hidayah kunu maha kawasa sangkan urang salamina aya dina kasobaran. Urang bisa merangan hawa nafsu anu memang para mitra salilana ngereket ka diri urang, mangga urang teraskeun. Kaneng sia sarti dicabok sia ku Enggra. Tuyana keur sia geus ngeceblek teh. Nah aing teh kudu babadog rarampok, kudu ngagarong sia. Mantong kaditu sia sarti ka bubuyut sia deuleu. Inon meniti popoloton. Aguae naha? Asal kudu pugu aturanana nitah balik teh. Da baheula lagi kami tepung jeung maneh teh. Lain ti jarian, lain ti jalan pasampangan. Pugu tempatna, pugu indung bapana. Dikira rek lolong seran kami diserenkeun kudu jalan kana jadi kolot. Moal sia kami moal ceuri lolong seran. Tong boroning isuk pagi todah ayeuna pisan sia heug teuing tah. Asal serenkeun ku maneh kana jadi indung kolot kami. Da pugu turunanana sadajan kolot kami eueuh kagableg geus sia. Namga antarkeun ayeuna. Rinya mah dirinya geus sorea maraban anak pamajikan. Sok buru-buru nenit. Yes, ya teh wani ka aing. Inon ngorejat nangtu. Nama ka teu wani sagala. Ari kana urusan babeneran mah. Lamun kitu di dieu nu salah kakara moal wani namalang. Cabok sia ku aing geura. Sok-sok geura cabok. Geus siksa tah. Ari wani mah. Nyi Sarti nyirili cemet Nyi Sarti ditampili. Bangkieung Nyi Sarti ngabangkieung bari nyebutkeun aduh. Disangkana ku Inon mah rek tuluy nyuksru. Nai gabrug Nyi Sarti ngagabrug terus ngulang buk Inon salakina. Terges kitu mah galungan di tengah imah meni dogdag. Para bot di jero bupet leutik ting borolo kubrag Nyi Sarti dibabetkeun nyangkorah di juru. Sirilik Inon nyirilik sarta ngajambak buk Nyi Sarti. Tarang didagor-dagorkeun ka tihang panto. Sakitu mah Nyi Sarti kawilang kuat samalah ngarameus para bot antik Inon meniti peperekan. Aduh pugu. Inon anu keur ngajamak buuk teh ngadagor-dagorkeun tarang pamajikan ngadon nyengir teu beda ti domah keur ngasin. Panon duanana peureum nepi ka leungeun nu dipake ngajamak buuk pamajikan dilesotkeun sabab teu kuat ku seueum muncang gini pisan kapencet. Mangkaning mencet nanu nafsu teh teu jeung aduh sakrewekna. Atuh Inon gagara bagan bari aduh-aduhan. Jaba bari diudut atuh para mitra. Sanajan Inon tukang barangasan ge kunu kitu kanu kieu. Ari dipencet mamarasna bari didudut mah leungit ditemah wadi gagara bagan ngan teu bari gogorowokan taksiran era kubatu. Bisa lesot sotenan rameusan Nyi Sarti bubuhan diteungeul pupeuteuyanana. Sanggeus lesot
gampleng-gampleng Nyi Sarti ditampilingan. Atuh geus kitu mah Nyi Sarti auk-aukan. Bari asup ka kamar ngarawuh anakna sabab jerih dedengekan. Taksiran ngagaruahkeun kunu dogda. Yor german tong sia, koplok sia. Bejakeun ka bubuyut sia tos disiksa ku aing kitu. Cek Inon kakara ngomong di barung amekan ngahegak. Kesa ngoprot tapi leungeun anger nangkep mamaras taksiran karasa kene. Arek deuleuh aing ge, kuceuleuk sia, pamadatan sia. Téma Nyi Sarti bari ngawiwiwi ceuri. Sia nu kuceuleuk. Nu kitu nangis tegableg mesti tegableg ka era sia si gelo si juring sia. Cek Nyi Sarti para mitra. Namalang namalang wae. Sia nu juga juring mah. Téma Inon. Cek Nyi Sarti kana rantang aluminium beuweur dibaledogkeun menerana pisan kana tarang Inon. Meninga beletrak. Gelo sia duh. Si ucut keneuh sia si burung sia. Aduh. Aduh. Inon aduh-aduhan bari nungkupan tarang nu buncunur. Makaning tar. Aduh para mitra sadaya. Eta rantang anu kanel teh dibaledogkeun mana sina rantang aluminium ieu. Tapi rantang aluminium kanel teh. Sok buru-buru aing sarenkeun sia kana jadi kolot sia bentengok. Lalaki pamanatan sia teu sudi aing mah deuleuh. Teu sudi disangsara kunu kitu patut. Baheula ge aing mah teu sudi ka sia. Ngan ku sia setengah ditipu-tipu, diolok-olok ka sia. Ku si juring teh teh sia. Nyi Sarti ngawak-wak bari rawah riwi. Keur kitu guru tak inungna Inon nu kakara balik tas buburuh ngaramet datang. Demi katelah nama Maesa. Manehna reuwas ngadenge di jero imah aya nu hogag. Gentak unggah jalan ti dapur. Gusti nu Maha Agung. Geus kuna raon deui atuh Sarti coba eta parabot dina bupet meni pasolengkrah kitu. Samak meni abut-abutan cing atuh. Cing adeui euy kana pas eta kawas barolona keurenya. Atuh era ku batur pagawean usik baringan ngurkur payang pasea. Kunaon ieu teh Sarti? Cik Maesa bari nyokot rantang ngagoler di handap sok dituna dina luhur bupet. Eta si kucleuk meni sok kadatangkeun Raja Wisuna wae. Dasar awewe ieu. Pokona mah labokeun teh telo tah dasar lalaki si goblok teh tah cok aing geura beresan sia deuleuh tah si berwes sia oh diberesan sia ku aing deuleuh tapi sia mantong geura ka ditu ka buyu sia heuh aing mantong tapi sarengkeun aing anu jadi kolot tapi meunang murung ti jarian sia aing teh meungeus meungeus la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ani aya ku sarua napisan eta kunaon atuh mimitina Inon Maesa geus pusing kunu jadi anak jeung minantu gawengan para seawai teh sirikna isuk dar sore dar pasalna mah dumek kuring ka imah Mang Udil maksudna terek nginjem batu batu asahan ari heug diinjem cenah ku anakan ku anakna kagirang kabeneran tatangga Mang Udil keur ngawarangkong tuluy nanyakeun urusan pakaya nya tu kuring teh unggah heula moal nya jelema nanyakeun di temalan bari ngaleos onaman mah telila kuring ka dieu, telila kuring di ditu ogen teu. Ah, telila naon? Ti meletek panon poe ka karamantog ayeuna. Nyi Sarti gancang nempas. Aja dong sia koprok. Kapan aing teh keur ditanya kudu jadi indung sia, gampang geus sia namalang mah. Cek Inon nyenta. Meungeus-meungeus lah atuh cicing Sarti. Sok teruskeun Inon geus kitu kumaha? Maesa nanya ka Inon anak. Ya geus kitu mah kuring balik ca diuk-diuk acan geus ngawak-wak ngomong janji calangap we. Para wanita ngurus pakaya. Rek diurus kumaha kaayaan pakaya sakit ruksakna ku cungik beuri. Meureun kumaha ge kanyahoan dua usum teh kajadian bae. Sajabat ti kitu make nyebutkeun kawas jelema pamadatan. Jelema ku uleun. Kapan manusia naon kawas kitu patut. Ngajablog janji palendung ge kawas lain ka jadi salaki wae. Yeuh Inon lain mah mangeunangkeun ka pamajikan maneh. Nyalahkeun teuing henteu ka maneh memang ku mage kanyahoan katingali boga pakaya satalapok keong teu kaalap pisan ruksak ku hama. Tapi cing atuh maneh teh sing rajin neangan pakasaban deui anu sejen samodela batu. Da sanajan nu lalega pakayana ge bari saeutik-eutikeun. Yeuh ka arala tetep we ari usaha mah. Piraku rek dahar kudu ngadaguan engke di mana pakaya kaala nu hartina mah isi peujit mah teu bisa diengke diisukeun. Komo urang mah rajin boga pakaya ukur satalapok keong bari dina kaalana cukup sapoe dua poe. Maesa ngomongan kana jadi anak. Arita teh tapi nu diomongan bata nampak kalah kamalik munereng. Mureleng kana jadi indung panon teu siriknya bijil kabeh muncul. Ganeng lah sarua gableg we yeuh, sarua geblegna yeuh.
aing mah gableg inung teh teu ngarasakeun pisan. Usik bari nita usaha. Nah kudu babadog rarampok kudu milah baca cermat ka kadabada batur. Ih, maneh mah diomongan kudu jadi kolot teh sok babari nemal. Mah ge lain nita kudu babadog rarampok, inon, lain nita kudu cecermat kana barang batur. Lain nganeangan pakasaban kanu sejen, nah kana dagang, nah milu kuli ka batur, geuning batur ge kula kuli ka ditu. Nah kitu atuh dimaksud kumaha teh? Cek mah esah nyaritana leuleuy. Sok ari bere atuh keur modalna. Ari anak kudu dagang mah. Urang sakadar bisa ngajurungkeun we. Cenah kudu kuli teh sok panehangkeun pakulianana. Lamun aya nu butuhkeun ku pagawe kakara kuring kuli. Sakadar bisa nitah wungkul mah lah. Sok make ngajujurung teuing da kuring boga pikiran. Mah kungsi dijujurung, mah kungsi dititah ku batur, lamun aya mah jalanna pigaweun. Lamun dagang kudu boga modal. Moal hade dagang modalna ku si panon mah. Jalanna mah lintang ku rajin, neangan ku sorangan. Lah meungeus tong pepileun ngomong kolot mah. Sok rek kumaha pikarepeun ayeuna maneh sia sari? Naon nanya kana pamadegan pamajikanna? Heeh, kitu kami mah beresan. Kalawan serengkeun ayeuna kudu jadi kolot. Da moal kaduhung moal moal ceuri kelolong seran dibereskeun ku maneh mah. Balik-balik kanan manyang bisi manyang ngarudetkeun ka maneh. Ari kitu mah kami dibereskeun pasti jongjon kana hate maneh. Perkara budak-budak kitu keun bae lah. Naha? Kira ku akina jeung mimina teu kuatieun maraban budak tilu siki mah. Hayu sia teh era manu jadi bapana. Para mitra cek misar. Gua aing dibereskeun tapi tunggu 2-3 poe. Cek inon koreja tangtung tuluy ini teh ti ieu. Tukare ka mana sabab ti cacarita malah teu ngareret deui ku sabeulah mata. Ma, ampura kuring salila ieu di dieu ngarudetkeun make up ma. Ku kituna ieu mah kuring rek balik kan jadi kolot. Ieu mah itung-itung rek niiskeun pikir heula. Aya di dieu mah bising aya nu cilaka salah saurang. Cek Nyisar ti bebeja rek balik kan jadi inung bapa bari murag-murag keunci mata. Montong Sarti, manteh montong rek balik sagala geus we cicing di dieu. Keun perkara dahar-dahar kitu piraku teu mangi. Ampun salah deui lamun awewe unur ti imah teu kanyahoan kunu jadi salaki. Mahesa ngahalangan nyarek minantuna balik. Nyarek para mitra sadaya minantuna balik. Teu wae mah kuring mah teu rumasa mangejatkeun kami jadi salaki. Teu unur tanpa idin ti salaki meureun ku mangge bieu kareng. Bapana budak geus mutah balik, mana kitu ge tetela. Bapana budak geus eueuh kasuka. Geus teu sanggup ngurus anak pamajikan, ongkohan ti kamari ieu keneh. Bapana budak ngajujurung balik we ka kuring, umatak payahna masih rido ku kuring ditinggalkeun. Nyisar ti maksa korejat nangtung meloyong ka kamar. Tuluy meresan pakaian kana jingjingan. Samalah pakaian anakna diberesan geus kitu majerut turun ngais budak anu bungsu. Sedang budak anu dua mah geus aya tilu poena cicing jeung akina ti inung sabab kabeneran keur para resa kota. Atuh pantes sarita manehna ngais budak bari ngajingjing ka neron. Atuh mah esah mitohana teu bisa majar kumaha bati bingung nu aya. Akhirna keuheul kanu jadi anak sorangan adat teh goreng pisan. Da memang nya inon kacida goreng ngapisan adatna carekna jeung sok sasangkleng deui. Tong boroning kanu jadi anak pamajikan sanajan ka inung sorangan manih wani huakau. Samalah inon kungsi najong sagala kanu jadi inung tina pasal nganteran beurang teuing. Jelema model inon ge mah teu puguh di perwarisan. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso.
Para mitra sadaya, caturkeun inaon initna ti imah ngadon ngajejentul sisi walungan hanapeun tangkal juar. Leng inon ngahulang meni anteng naker bari panon manco kana cai walungan ting belepek. Ting raria katojo ku cahaya batara surya nu geus manceran geus manying ka wanci lohor. Red kagirang katingali batu taringgul. Red kapasireun katingali kebon manehna. Gamlung teu kaurus meni geus baralaku jukut jeung eurih. Renghap inon narik napas panjang bangun anu seungah naker ningali kebon koredo. Geus kitu gerendeng inon ngagerendeng jeroin dadana. Bari ngahurun balun ku tulang dibaturan ku suara manuk-manuk di sarada patema lanjing pada batur manuk pi itrici tinggal berdinadahan tangkai jua nak kudu kumaha atuh aing hirup aing teh kitu salah kieu salah makaya geus dua usum aina teu kaala pisan rek dagang da kudu boga modal kuli eueuh nu ngulikeun nyar pakulian jaman aina teh sakieu hesena. Tomboronin pantar aing sakola ukur sakola dasar. Cacakan keluaran sakola luhur geloba keneh nu ngalangur. Mana kitu ge lain teu hayang aing baroga gawe aya boga gawe. Kana pasti kana hesena we neungan pagawean. Tapi bebengok pamajikan mah jeung nu jadi indung sorangan. Aduh aing mah meni siga nu ngagampangkeun pisan ngajujurung nyar pagawean. Ari udung aing kudu ngalampahkeun jalan serong mah. Atuh kasebut cacermad kana barang batur wah keheula jeung teu sanggup we nanggung resikona lamun katewak barang can kahakan ku aing awak geus ruksak pada nyariksa jaba aing dibui heueuh ka mana tu aing nyar tareka sangkan papanggih jeung kahirupan hilang bara bisa ngaleuwihan ti diri batur atuh sarua-sarua jeung batur teu susah-susah teuing kuhakana rek nyar tareka ka bangsa dukun teu boga keur saratna. Hari ini ka kota rek naon da moal meunang pagawean malah ngadonyang sara diri sorangan. Geus moal henteu TS di mana golerna jaba perih peujit. Bae jalan pikeun kahirupan malah bari hirup aing senang. Kajeun teuing masing anjing bodo ge ti jarian geunaha lah. Lamun ti manusia deui boh ti lalaki boh ti awewe. Mun jelema geus kolot ku aing rek diaku inung bapa. Lamun ngora keneh ku diaku adi atawa diaku lanceuk saluhu lamun saluhureun. Komo lamun awe ngora keneh bari lengokeun bae ku aing dikawin we sakalian. Asal nu sakira matak nyenangkeun kana hate aing. Matak pinangi jeung kahirupan. Tapi si Sarti moal diserahkeun sabab aing mah karunya kan jadi anak. Mangka ning teh lalu ti keneh kitu ge lamun si Sarti daekeun dipangnyanungkeun ku aing. Daekeun kana pasti aing karunya-karunya ge kabudak diserenkeun lah. Da ilah. Inon keur ngagerneng kitu teh ngadak-ngadak murejat bangun reueuh. Sabab ngadengin nu ngorosak jijirinana disangka mah orae dumeh jijirin teh rungku. Ana direret si horeng beurit bodas meuni badag sampir segede marmut. Harita beurit bodas anggur ungas ingus malah siga anu nempo beungeut. Kodong kanga inon ngarongkong batu segede peureut. Uluy diangkat maksud rek ditinggangkeun kana beu. Barang rek gejret-gejret teningang berit ngong kadenge suara awewe ngomong tukang itu. Ulah dipahala karunya. Sarua kene makhluk pangeran. Sarua hayang hirup samodel anjeun komo iya. Untuk ngaganggu ka anjeun. Da anjeun ge lamun dipahala muadae. Kitu caritaan eta awewe. Gilek inon Malik bari hate ngerasa kaget. Tapi tukangeunana eueuh sasaha gilek ngalieukan. Tekanya huan berit bodas teh eueuh tekanya huan ka mana los. Ai. Saha cenah ngomong tukangeun teh da sidik sora awewe. Make nyarek ulah mahan beurit sagala. Disebutkeun jelema meureun kudu aya jung ciringna. Tapi muni atrapi saha sora jelema moal jurig mah kitu atawa dedemit. Lah kuy dedemit make ngomong kitu sagala. Nyarek ulah mahan beurit bodas. Kitu gerentes hate inon ngarasa kaget lain heureuh. Red inon rarat-reret ka sisi ka gigir kojeng ka ngalengkah nempo ka lembah. Tapi lembahkeun eueuh jelema saurang-urang acan. Geus kitu mah leos inon ngaleos di eta tempat maju ka wetan. Sanggeus deukeut ka pelebah tampian. Bok paamprok jeung saurang awewe ngora keneh penek monto. Rupana tegep naker gelenyu awewe ngajak imut sigan wawuheun ka inon. Bok nanya lirih naker. Tos dimana Kang Inon meni sigan nururusuhan? Cek eta awewe anyar pinan. Tegen inon neuteup kana beungeut anu nanya sabab teu wawu. Atuh eta awewe nanya deui ka inon.
kunaon ari akang ditanya teh anggur nete teu apal kitu ka abdi. Oh, mata teu apal akang mah ari kitu sahatean nya teh. Kinaon Malik tanya pilepas dina paneuteuk. Piraku akang pahodeh ka abdi cing inget-inget jeung tegas-tegas ku akang. Moal nyari abdi apal ka akang. Nyaan, akang mah teu apal ka Nyai. Teu hade caritakeun atuh sahatean Nyai teh jeung nu ti mana teh. Kinaon weleh teu apal. Ari akang baheula kungsi babarengan ngaji jeung abdi. Geuning baheula abdi keur leutik keneh sok dianteur lamun tas ngaji teh. Samalaku abdi sok dibere duduk kuy samak jeung obor, kungsi dibeke duduk kuy samak jeung obor. Cing atuh inget-inget. Nah, inget keneh akang dibere duduk kuy samak jeung obor. Lamun teu salah mah kungsi akang dibere duduk kuy samak jeung obor nyaeta ku Mimi. Nya ku Mimi kapan abdi ngaran Mimi teh kan? Cik eta awewe ngakukeun ngaran Mimi urut babaturan ngaji ini. Heuh. Ah Mimi mah geus maot lain basa baheula banjir teh. Samalah nu teu kungsi lila indung Mimi ge maot lantaran kaleleban ku Mimi. Ari teh akang mangih beja tinu jadi indung. Mun nya teuing atuh jelema nu geus maot make bisa hirup deui mangkaning geus aya taunna. Inaon ngarasakeun? Nu maot lain abdi Kang lanceuk. Abdi harita salamat ditulungan ku urang peuntas, nyati harita teras nuturkeun jadi bibi digirang. Tapi ka abdi boga salaki ka urang ditungan teu lila ukur meunang 2 taun salaki abdi mau. Tapi ka ayeuna abdi teu boga salaki, ari akang ayeuna ka urang mana boga pamajikan teh Kang? Cek Nyi Mimi nyarita meunang. Asaheula para warga sadayana. Mitra kaum dang, harita Nyi Mimi nyarita meninggal galindang. Akang mah kabatur salembur nyetekan Nyi Sarti. Boga budak kan? Alhamdulillah geus boga tilu budak mangan bungsu kakara umur 1.5 tahun. Mesti kar umur 11 tahun pangas bungsu mah gerep tahun jalan. Temal inon sajelas. Syukur atuh geus boga mampu perihin abdi kan kieu wae goreng nasi geuni. Mana nu jadi bibi geus eueuh kari abdi we bulak tiluk sorangan. Akang onaman leuheung boga batur paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Sedang abdi rek jeung saha paheuyeuk-heuyeuk leungeun teh. Bener ari perkara dahareun jeung pakaya mah teu kurang. Atuh pakaya titinggal tinu jadi kolot jeung titinggal tinu jadi bibi aya kana setengah hektar.
atu pare di leuwih loba nganyak itu terlalu gina teboga batur pisan. Lamun aing jail teh mah ka diri abdi geus sumahan teu aya nu nulungan. Moal aing mulah sara diri abdi lamun pondok umur teh mah kan geus nyimimi nyarita bari carindak-dak siga nu sedih. Kendala nyai, ai akanyimi akang teh lain heureuy lain apakon ngarasa teu tahati sabab nyai teh kagujrugkeun geus maot ka bawah kucaa. Nah bener nyai salamet. Inon si janu sang saya. Si akang teu percaya mah hayu urang ka imah abdi. Ke panjang lebar nama ku abdi caritakeun di imah. Tapi kitu ge lamun akang inon hayang ngayakinkeun diri abdi. Nyimimi ngajakan ka imahna meunang sawatara jongjongan mah inon ngapunten. Bari hatena ngajak. Nah, kitu ieu nyimimi urut baturan ngaji aing baheula. Atawa ieu nu sarima rupa jeung manehna. Lamun sarima moal nya manehna ngakukeun ngaran mimi. Jeung nganyaritakeun kungsi mere duduk kuy samak sagala. Nah, seueuh. Mimi baheula teh kabujurujeun mah geus paeh nyaeta kabawa caa. Waktu manehna kabawa ku indungna ngored. Dibawa ku indungna ngored memang aya ieu baheula kungsi dibari duduk kuy samak di obor sama baheula waktu jadi bapak ayah kene aing diremokeun ka si Mimi. Nanti jadi sotenan dume saya bejana mangos ka bawa caah ari katama-tama geus ampir kana 5 tahun aing teu papanggih jeung manehna. Dina panggih deui di dieu, cenah banyak yakinkeun ka tempatna. Dieu manehna ngajak ka imahna. Lamun tempatna nenganggur nyingkur bari eueuh deui, tadi eueuh deui. Ku aing geus dipercaya. Si manehna sesumpahan totongyangan geus ngapukeun ngaran si Mimi. Heeh, moal dipercaya. Kitu para mitra sadaya, gerentes hate inon make aya niat rek ngayakinkeun Mimi sagala. Kumaha Kang Inon? Arek ka imah abdi? Ngajak sote abdi mah bisi akang boga rasa teu percaya atawa cangcaya ka abdi rume abdi ceuk akang kagujurutkeun geus maot sabawa caah. Tapi ulah ketang bisi pamajikan akang nyusul-nyusul ngaganyang ka abdi majarkeun abdi rek ngarebut salak ti batur. Dah. Hayu we ongkohan akang ngarajaw nyaho. Patepatan Mimi nu ayeuna ngan bener salaki Mimi geus maot. Mana abdi bari ngajakan akang ka imah lamun aya keneh mah nu jadi salaki. Abdi geura jelema teu hideung atuh Kang. Hayu atuh. Cek Inon geus kitu mah teu loba nu dipikir deui. Harita kene Inon init nuturkeun Nyi Mimi sabab hayang ngayakinkeun anu jelas. Sajroning Inon keur ngiringkeun Nyi Mimi ka wetanku, hatena ngagereneng deui. Cing hayang nyok aing rek diyakinkeun. Nya manehna teu boga salaki kalawan di imahna eueuh sasaha. Lamun bener manehna lelengohan kalawan pakaianna cukup, aing mere pitanya we dek mungkin lamun ku aing kawin. Sugan teh aing kabawa darajat ku manehna. Hitung-hitung rek nurut hirup we ka manehna. Da cek manehna pakaya lega atuh pare loba dina leuwih. Lamun si Mimi teu daekeun dicandung ku aing, aing nyaho lah ku aing rek diolo. Kitu dina lamunan Inon jetruk ditajong kana batu. Si Mimi ngarajug reueus sabab kadupak malah setengah dirangkul ku Inon kitu ka. Kunaon ari akang adon ngarumpak abdi? Kira-kira tukang kerung karangkul setengah hinjalan mah ke kumaha lamun aya nu nganyahwankeun heug dibejakeun ka pamajikan akang. Cek Nyi Mimi bari ngareret samalah make jeung ngageleung sagala. Ih, endrek ngarangkul ditajong akang mah. Temal Inon bari ningali kana indung suku getihan. Atuh akang mah tara ningali tincakeun nya. Cek Nyi Mimi jep carempe deui. Beuki lila lumampahna Inon beuki jauh samalah sarakana ge. Teu katingali tapi sanajan jauh-jauh ge tuluy nuturkeun sabab ku panasaran hayang ngayakin. Teu kacaturkeun di jalana Inon geus tepi ka hiji lembur gede loba imah aya puluhna suhuna ngan katingali ku Inon meni siga nu saruwung eueuh jelemaan sabab asa jembung. Reg Nyi Mimi ngaraneg hareupeun hiji imah duduk janela buruanana lalening lalega halega awati is asa seger kawantu loba tatangkal. Ayo, saung abdi makan. Kita di dieu nya ari leuwih. Ai leuwihna mana? Inon palahak polohok kalawan nanyakeun leuwih sagala. Ari itu lain leuwih kan? Nyi Mimi nunjuk ka beulah kaler barang direret nya we aya leuwih sagala. Lebakeun leuwih aya tampian caina keur kadenge nyurung tina pancuran. Nya ka jero ka? Nyi Mimi unggah dituturkeun ku Inon barang geus ka jero. Meni ujug-ujug betah we di jero teh Inon teh. Sabab di jero imah Nyi Mimi halegar nyage di kampung raresikna.
Ngaso lah para wargi sadaya, ngaso. Mitra kaum dam, harita inon tului nyarita deui ruk menigarna kieu mi hawa tiis jeung katampian deukeut deui. Samula di akang kacai meni meleteng. Nang yongko loba imah tapi meni asa jempling ieu kamarana jelema mi. Payak ieu mah sarep ikan biasa tuh da kaleuweung nu karuli. Paling-paling ge bada magrib ka kara araya nganya kitu di mana geus daratangi. Tara laliar urang dieu mah abdi ge salila di dieu can pernah natangga. Ari lain kitu mah aya kapentingan. Nya an meni garnahna keur dia mah nyemi. Akang geulaun boga tempat di dia mah moal teu betah atuh. Karna kumaha Kang sagedah-gedahna ge di Cici Gunung? Bisa modal disalakan akang meni haneuteun ongkoh. Nya haneuteun teh mangan ukur haneuteun we dari. Tumaninahna mah kaelehkeun ku urang dieu. Contona mimi kasebut jiwa sabeulah. Boga tempat sakieu halegarna kalawan boga pakaya sagala. Ya alhamdulillah Kang, sakalieun keur dahar darah bae mah. Henteu susah-susah teuing. Temah nyi mimi ngaleos ka tukang. Lukanya rek nyician cai nyuguhan inon duka rek barang gawe. Yakin ayeuna mah si mimi teh henteu pae. Ieu geuning buktina make boga imah di dieu sakitu raresikna. Deuit bener aya deui heuh. Kumaha nyaritana aing hayang miharep ka manehna jeung kira-kirana daekeun kitu lamun dicandung jadi nu ngora. Dikawin heuh teh mah. Napikeun waragana aing kawin. Moal hade mere ipekah ku irung anamana. Tapi teh ku perkara ipekah kepeka itu bisa ikhtiar ngan kumaha aing tiba saeun ka sini. Inon ngajerendeng jeroin dadana make aya pikiran rek mamita. Teh kungsi sawatara jomjongan nyeuni mangiran cai teh jeung opium tilung calus pada. Tukang bolu di dimah nu kieu nya. Abong kana patempatan sisi gunung, teh mimi bari munat cai dua gelas jeung kulub taleus sapir. Ah, tong ngariweukeun teuing atuh Mimi da lain emah imah. Ngariweukeun naon Kang ukur cai? Emah nyi Mimi geus diuk pahareup-hareup. Cok Kang ceureuy Kang lumayan taleus-taleus oge. Okna deui bari ngeserkeun piring di eusi kulub taleus. Ditampi atuh Nyai. Cek inon nyarita sakapeung ada. Nah sok atuh kadinya Kang. Emah nyi Mimi teg inon kana gelas tuluy nginum. Bangunuhana angkohan dempang sakitu jauhna katamah tengah kota.
Geus ya bubuara di dieu mi. Inon kakara nyarita deui. Tibasa aya kajadian saha kan asal nama dibawa ku jadi bibi tadi teu cilulang. Nu bibi geus ngaluh. Lain kitu, aya kudu deui nya imah kasebut jiwa awewe bari di imah teu boga batur pisan. Inon mang hariwang. Yen kunaon kan dari dieu mah nyadi ti gunung kaya kasieun kaya kakeueun. Sajalian dina kieuna teh atawa ngarasakeun. Tak minta di baturan kasapa, kamu cipu abis boga salaki mah. Nah, tidak ingin boga salaki, ngerain tanggung jawab. Dia ngurus pakaya, dan mau hanya ngurus pakaya reki kurangan mah. Sekinon ke tengah ngajojoan karena hati ini. Maka boga salaki kesok pintunya, ah, kebela kadi di abdi. Kita lagi harus mengharap mah ayah, dan hati abdi, weh, kemerean. Nah, tak itu pintunya, ah, pokoknya mah. Mimimi, radahumani. Leona akan diajar milu buara di dia. Jadi masyarakat akan buara di dia tuh. Sarerea kan? Bintaha. Ya sarerea juga dia dengan anak pemajikan. Emangnya mimin itu. Ah, mau akan lu sorangan. Emal inon mesa. Mar kawas nulir akan lu. Kasebut moga kula warga anak yang pemajikan. Tapi rek adon buara semua marah sorangan. Ari anak pemajikan diculkan gitu. Karunya tuh kan ari boga maksud hayang hirup sosoranganan mah. Abdi mah tengidinan kajaba lamun anak yang pamajikan dibawa karasa abdi ngarasa atoh riung mumpulung di dieu. Eh, atasna teh. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Saha atuh saleresna nyimimi? Wah, pasti boga sangkaan ye para mitra, pasti sangkaanna. Can puguh urang biasa da can puguh. Puasa mangga. Antosan enjing para wargi ceraskeun deui bagian katilu. Bagian kadua mah urang cekapkeun duit ka dieu bae heula. Ulah kirang-kirang nya ngapunten dina seueur kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae. Permisi.